Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lur. Woi, tas di mana ye? Urang biasa, urang tos ngobor jangkrik. Ya, woi, menang menang bawa. Menang jangkriknya menang. Tilu. Eta HP hirup bae flashna. Iya. Ih, kos lampu dangdut bae. Apa urang tos ngobor ieu tadi simeut. Ih, menang bawa. Aya. Aing pindah menang teu rada deketan. Eh, sok Menang. bae dinya. Sampai babari nonjok lah. Parah siap. Bercanda Rokok, lur, rokok. bercanda. Eta sih kunaon gagubrut bae kitu ini. Tadi pas buka puasa urang disebor cai bonteng juri kumaha urang ngaratu loba sireman tadi. Teu kira-kira Kumaha atuh lah. nggak ada yang melepuh ih. Amun can peuri mah gara terus kurang. Ih, rokok ye. Eh, boleh nih. Ih. Main tanya. Heeh, santuy. Rokok apa? Pang-pang kayu ieu lalangna eueuh sepan. Geus bae sih, isep bae teh ih. Diberena ampun. Anjir mamarahan bae edas. Beuh, ngomong anjir eta kos budak komplek bae, ampun. Tadi sia kunaon eta gagaro beuteung bae. Urang ieu tadi buka puasa makan bonteng suri doang can can katel-tel kejo beuteung ieu peuri urang asli be. Rek modar ka Banten. Aing lapar sih duit teu boga di. Duh, aing teu boga duit sarua bae ye. Eh, Aing rek balik lawang ditulakan nih pasti. Lumayan. iya emang tuh. Eh, Mang. Mang, Mang. Woi, Tas di mana? ini kan awe. Ih, Ini nak ka mana ya, nak ka mana? Itu nak ngarekin mana budak lah. Wah, woi, Ramadan, Ramadan. Naik Oh, bae. naon, naik pahala lah. Kekempolan empuk ya. Geus naik itu nya ngarekin Hah, bodolos lah. Ih, bisaan tah mang ana. Wih. Eta sana mang ana boga plak wih, loba. Piraku. Heeh. Emang Urang ala bae yuk. Tah, bener. Campur beuteungna pacarnya dek lapar tadi. Tah, urang beuleum peuting ieu. Heeh. Duluan bae. Urang berangkatin yuk. Jadikeun aing. Ayo lah, Aman teh. aman geus. Awas ya. Ih, geus lah. Ayo enggak sih berangkat tuh, berangkat tuh. Ayo. Sini rokok lu kan gede gede. Iya, jauh. Yang maling di lah. Main pan yang perbeuteungan mah eta. Udah urang beuleum gede urang beuleum. Heeh. Aman asli aman tuh. Aman, geus tenang. Oke. Ngejok bangkong. Eh, efek lapar buat semua. Ibe, Deh, sama. Ulah nyeun leutik dah. Bisa be jero nama gerak. Wah, Pas boga dewek. Ih, udah gede ya. Urang mah urat kabeh. Tuh, wih. Itu satu. Pan palakan aing lagana tah. Wah, kos loba budak ieu. Aya budak jasana ieu. Wah, sampeutkeun we lah. Tuh, aya budak ieu nu maling jasana mah ieu aing lah. Jemputan, jemputan kana lima. Kagak pancak pancak. Wadah. Ya, maling gue aing sih nya. Itu mang, Hah? itu itu. Sia maling Itu, aing sih nya. Ulah lapar, ulah lapar. Ih, sia maling Teu gue boga aing duit, sia. ulah lapar. Sia maling gue aing aing menang melak melak eta kepal tah. Ulah lapar mang, ampura, ampura, ampura. Ampura. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Ampura mang, ampura. Ayo, sia. Ampura mang. Jangan suara ampura ampura sia gue aing. Ampura. Diuk diuk diuk. Diuk diuk diuk. Caman ya we. Ampura mang. Sia maling gue aing. Sia kunaon maling gue aing emang? Hah? Lapar mang, lapar. Ih, Ulah teu lapar, boga lapar, duit. lapar sia. Ngomong tadi kapan jeung aing sia. Ngomong bae tadi diberek we. Sia Teu lapar emang. nyaho, lapar. Yo, Naon eta? yo meuli itu. Sia lapar. Oh. Yo meuli itu. Bener tuh, yuk. Lu aing cokot. Hui leutik keneh. Bener tuh ye. Bener ye. Meuli hui ka itu. Bager amat Mang. Serius tuh. Bener. Meuli ka itu. Engke duit monopoli deh. Ye, monopoli tuh asli tuh. Periksa lah kukula. Bener itu. Coba jalan pecina. Wah, bener mah pecina sendiri. Itu lah. Asli itu mah asli, asli. Moal miring pecina. Ikhlas teu. Ikhlas geus meuli itu. Hui aing leutik keneh bisa cokot sia. Ye, geus lah itu meuli. Nuhun Mang ya. Oh, hampura tuh. Hampura ieu lah. Hampuranya. Geus gerak ka itu lah. Iya. Tuh kan lamun ieu deh ngomong ka aing nya. Misal lapar heuh. Bangkrut-bangkrut aing sia lah. Walaupun hasil teh ieu gitu. Sebenarnya mah aing meunang gak ninggalan. Mana emang Sencan Mang Anang tadi tuh urang nyumputin. Di emang bisa nama tuh sia. Aduh, tadi nyangkol ngadu jeung hiji deui ngadu. Ngadu. Tarik tarik. Itu gede. Mantap. Ini mau sih deui. Hah? Tapi leutik. Ah. Seru aja bawa sia. Tuh pan, duit menang, duit menang, duit menang. Mantap. Aing berangkat lah. Kuy, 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 kuy. Mantap, mantap lumayan. Parpan nih buat geus teu kuat. Panas asa ieu. Pasti bega panas kumaha api neraka. Sia tukang ningsatenan rok santri. Iya tuh long gitu. Tinggal kamina ya ih. Kamari kepergok ku aing sia dari bukan masjid. Wah, sok nemponya. Orang sono atas dewek urang nang ningsateun. Parah dewek. Santri rumah ini. Ini dek bebek. Di anu poek. Tangguannya petinggalkeun ye. Anjing biasa. Kang aing peuting-peuting kita meuli sarsus pak. Ih, yang bar para beungit we, reungit di kubaran malah makin gede, makin ngalunjak eta reungit mah. Iya. Mang, Mang Anang. Kade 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 kade. Kadelan kadelan ka mana emang? Aing meuli sarsus pak. Deui kadelan ye, hui. Hui, karena hui. Mas. Pelan-pelan asli mantep. Hui geus sasan meh lah Mang, tah mantep. Kita dahar bae hese. Aing dahar menang teu. Dah, ya kan. Ih, mantep biasa kan. Ngeunah ieu, hui ngeunah asli. Wah, mantap ya Bang ya. Beli di mana tuh sih ya? Mantap. Ai. Padahal mah hui nyana tadi. Hui nyana tadi. Serius kunaon? Itu mah. Emang ngeunah Mang eta. Mantap. Ngeunah. Ih, mantap jasa. Eta hui mama geus lupa. Waduh, rame amat eta budak. Bisa dicokot. Gua aing dicokot keneh. Jalan eta budak. Iya. Pan gak gubrut bae atuh datang na idih. Kurang naon ngaranna? Sebutna teh.